Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya sapara kancat di studio. Di studio nyaeta Mang Jaya official. Anu mana para mitra sadaya di studio atanapi di Mang Jaya official teras produksi siaran-siaran Mang Jaya anu mana diangkat di YouTube ieu para wargi. Mugi-mugi tiasa katampi kalain kabingahan. Sabada tamat dongeng nuti payun, ayeuna urang neraskeun atanapi urang ngawitan deui dongeng engal ya. Dongeng engal ieu para mitra ngeunaan hiji karajaan para wargi. Anu bade di dongengkeun teh di nagara Mandalawangi cenah para wargi. Anu janten napupuhuna nu ngabahudenda nyakrawati ngabahudenda di nagara eta teh Prabu Ranggapandika. Anu mana para wargi, Prabu Ranggapandika kagungan istri-istrina. Aduh, ieu teh para mitra sadaya. Atuh Prameswari rupina nu sepuh nu anom para wargi, aya Dewi Nawang Asih sareng Dewi Nawang Asri para wargi. Aduh, ieu mah maleku layeut nya. Nu anom sareng nu sepuh, duh kagunik-gunikna mah sabaraha teu kaetang. Aduh, aduh, aduh. Oke, para mitra, atuh di nagara Mandalawangi teh kagungan papatih nu katelah Patih Kunjaya. Sareng para mitra ieu teh nya eta hartosna mah anu mana para wargi sadaya ieu papatih teh minangka nama para mitra anu upami karesa nagara dikantunkeun ku Kangjeng Prabu atanapi bade ka mana bae ieu para wargi sadaya nagara teh anu dipimpin ku Kipatih teh kitu rupina nya. Aduh, ieu dongeng jol panjang bae engke atuh cenah dongeng Mang Jaya muhun ieu mah bubuka. Aduh, nerok tok palu dah para mitra panjang teuing. Mangga atuh para wargi sadaya urang kawitan bae dongeng Mang Jaya sapara kanca ti Mang Jaya official ti ngawitan admin dugi ka kru sadaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun para wargi sadaya carios nyambung nya eta para mitra sadaya anu namina ieu dongeng teh Panji Wanara. Dongeng Panji Wanara karangan Koswara dina bagian kahiji nyaeta Panji Wanara karangan Koswara bagian kahiji. Atuh kade ulalali para mitra nu teu acan noel subscribe loceng sareng deui ieu para wargi like-na di toel bae. Anu bade komen mangga komen kumaha bae oge mangga nyanggakeun sareng nu bade ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun sangkan para mitra sadaya ambahan atanapi wargi-wargi nu uninga ka ieu acara Mang Jaya official langkung nambihan. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mangga nyanggakeun wilujeng ngadangukeun bagian kahiji. Para mitra pamirsa, wah sabada Mang Jaya kamari namatkeun dongeng nuti payun. Ayeuna alhamdulillah Mang Jaya bade ngawitan ngadongeng carios enggal. Atuh para mitra, carios anu bade kasangakeun judulna Panji Wanara. Ieu para mitra sadaya Panji Wanara ieu karangan Koswara kitu. Atuh, ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga nyangakeun judulna Panji Wanara karangan Koswara dina bagian munggaran. Para wargi anu mulia, sateuacana dikawitan atuh para wargi ieu dongeng mung saukur dongeng. Ngan saukur dongeng para mitra teu aya kaitan itu ieu sareng sajabina. Saderek Koswara ge minangka nu nyusun ieu cariosna. Bilih ieu mah cenah aya kaleresan. Mung ieu mah namina ge carios fiktif atanapi teu aya buktosna. Nya aduh
lain eta wae cenah kredit wae nu fiktif teh ieu dongeng nu fiktif para wargi. Aduh ieu mah aduh lain pengajuan kredit wae nu fiktif teh cenah dongeng gaya fiktif na para mitra mangga pi urang kawitan carios nyambung judulna Panji Wanara karangan Koswara. Para mitra pamiarsa, kocapkeun para wargi anu mulia, nyaeta anu kasebut nagara Mandalawangi. Kasebut hiji nagri sugih mukti berat beunghar. Subur makmur loh jinawi para wargi sadaya. Taya kakurangan, murah sandang, murah pangan, estu lain sakadar kacapangan. Tetela ngajadi kenyataan. Nyakitu deui cenah. Nu jadi papayung agung nagara Prabu Ranggapandika. Prabu Ranggapandika estuning, adil palamarta dinanggoni ngaheuyeuh dayeuh ngolah nagara. Atuh taya codekana tur eta sang raja wijaksana naker dina enggoning atuh nata nagara ngajalankeun pamarentahanana. Ari Prabu Ranggapandika kagungan dua garwa nusami gelisna atuh sarua endahna. Nusepuh jenengan Dewi Nawang Asih, nu anom katelahna Dewi Nawang Asri. Tur atuh eta garwa Kangjeng Raja, dua nana oge sami atuh ngestona sami kaukumawulana. Nyakitu deui di antara aranjeuna teh estuning taya codekana akur naker. Dewi Nawang Asih nyebat rai antep naker ka Dewi Nawang Asri. Nyakitu deui Dewi Nawang Asri nyebat nage teteh ka Dewi Nawang Asih, lir raka apituin bae. Ku ayana nyaksian dua garwa nu layeut anu akur bari tara kadangu papaseaan tara aya pacogregan, tara kasaksi parebut aturan. Puguh we hal eta teh ngadatangkeun hiji kabagja nu taya babandinganana kanggo Kangjeng Raja. Anu mawi salami rumah tangga estuning tenang tengtrem taya codekana. Dina hiji dinten kaparengan kaayaan alam keur memejehna endah. Langit lenglang taya aling-aling. Poe rebo enjing-enjing harita Kangjeng Raja ngayakeun riungan merbayaksa di lebet karaton. Dina waktos nariungan harita Kangjeng Raja ngahaja ngangkir kipatih nagara nu katelah patih Kunjaya. Nyakitu deui atuh kalersan anu aya garwa nu sepuh. Dewi Nawang Asih. Ari antara Dewi Nawang Asih sareng Kipatih Kunjaya eta teh rai raka. Kipatih Kunjaya raina Dewi Nawang Asih puguh we harita mah teu acan aya aturan nu aya kaitanana sareng KKN para mitra sareng nepotisme. Nepotisme nu mawi pantes we atuh. Dewi Nawang Asih ngajak raina kanggo ngadijenengkeun papatih di hiji nagara. Bari sareng Kangjeng Raja ku anjeun ge nya tujuanaker. Lajeng Kangjeng Raja harita sasauran titih rintih naker. Bari socana ngagiler ka Dewi Nawang Asih nu calik aya kiwaeunana. Nyimas Dewi Nawang Asih bojo kakang, aturan wilujeng tepang sinareng kakang dinadenget ayeuna nyimas. Make nyebatkeun wilujeng tepang terapangi gitu ya raja sareng permaisuri para wargi. Aduh, ieu mah heran kajeng wilujeng tepang sagala. Duka jiga mah terapangi hurun raja sareng permaisuri teh para wargi.
Wah, cenah istri nama dua, eta aigunikna loba jadi. Aduh, para buah kilir sabulan sekali cenah. Da eta gunikna 40 leuwih cenah. Aduh ampun teuing. Jadi we kieu ye para mitra dina waktu tepang teh. Kumaha atuh Dewi Nawang Asih harita teh para wargi sadaya? Bagja sareng bingah abdi teh Kakang. Wireh Kakang ngangkir jisim abdi kanggo ngiring ngariung dina danget ayeuna kaulan. Nyariosna Dewi Nawang Asih estuning meni halimpuna keur matak dedengin. Matak ngageleser kana cepil Kangjeng Raja teh lain bobodoan. Pantes upami Kangjeng Raja dugi ka meureudeuy socana. Kumaha damang Nyimas? Pangesto kaulanu, sawalerna kumaha ari salira Kakang? Sakumaha nu katingali ku salira Nyimas danget ieu? Kakang teh dina kaayaan sehat. Teu kirang naon-naon Nyimas, Kakang teh sehat dina danget ieu teh. Dina kaayaan sehat atuh Kakang teh ayeuna teh geulis. Hatur nuhun upami kitu mah. Atuh kantenan bagjana nu taya babandinganna Kang Eji Sim abdi mah kaulan. Nanging naha aya pikeur saeun naon saleresna nu mawi salira Kakang? Ngonang jisim abdi teh dina danget ieu bangun anu dinesna keur kaulanun Kakang. Kajurung kurasa panasaran harita teh dina manah Nyi Dewi Nawang Asih. Lajeng naroskeun pamaksadanana Kangjeng Raja pangnangangkir anjeunna. Kangjeng Raja dugi ka gumujeng bakati ngarasa lucu. Wireh ningali polahna nya eta atuh sikep sareng paripolahna nu janten garwa. Tenang heula Nyimas, tenang. Gege ku Kakang atuh. Kantenan we baris didugikeun ka salira. Ayeuna mangga calik heula sing tumanina. Margi Kakang bade sumangem heula ka Kipati Nyimas. Unyuk sumangga kaulanun Kakang, unyuk sumangga. Jisim abdi mah sejangiringan wae kana pangersa kaulanun. Syukur Nyimas, syukur. Banget ku bingah manah Kangjeng Raja salami ngadangu ka sauran Nyimas Dewi Nawang Asih. Sabada amanat harita teh kanu janten garwa lajeng paneuteup Kangjeng Raja ditujukeun ka Kipati. Nu tita tadi andi prek payuneunana. Manco bari tajan kadangu anyarios naon-naon da puguh. Diacan dipariksa ku Kangjeng Raja. Kalayan swanten anu ngagorem ngandung wibawa lajeng Kangjeng Raja ngandika. Kipati adika Kang. Dauh timbalan kaulanun, Kakang Prabu. Dipayun nyisim abdi nyangakeun sembah kawilujengan ka salira kaulanun. Sajabi ti eta nyuhunkeun hapunten dina samudaya kalepatan. Nu ageung, nu alit, nu karaos, nu teu karaos kaulanun. Kitu Kakang Prabu. Pokna Kipatih bari sababara kali nyembah, sorana semu ngageter bakati ngarasa ajri. Ari soal kasalahan mah teu dianjeun teu dikaula Kipati. Tangtu aya kasebut jalma hirupana pokona mah tarasa lawasna bener. Heug dihampura ku Kakang. Nya kitu sagarupa kasalahan Kakang ge. Muga dihampura ku anjeun Kipati. Ngaso heula ngaso. Kipati harita teh cumarios deui. Ari palih dinya nama sami-sami we kaulanun Kakang.
Mungnya kitu danget ayeuna na haya pikeur seunaon atuh saleresna. Memawi salira Kakang Prabu ngonang disimabi kaulanun. Bari estu ning dadak-dadakana keur kaulanun. Kipatih Kunjaya harita teh sasat para mitra sami sareng nyimas Dewi Nawang Asih. Ngaraos panasaran wireha dina dinten ieu diangkir ku Kangjeng Raja tanpa beja tianggalna. Ari saenyana kapentingan mah kaula teh kanu jadi pamajikan patih. Nyatana ka Nyimas Dewi Nawang Asih ngan ngarah aya saksi jabati baris aya tugas khusus keur anjeun. Umatak sakalian anjeun diangkir kipati. Aduh, waduh, atuh bangun pohara penting na kaulanun Gusti. Disebutkeun penting bisa disebutkeun penting bisa. Disebutkeun teu penting oge bisa teu naon-naon. Pokona manu utama nama kaula menta kasaluyuan ti sarerea. Saya nama atu engga dugikeun atu bakang jeng kaulanun. Laras eta teu lepat deui sakedik oge kaulanun atu mangga geura saurkeun we kalayan terus seterang. Kaulanun Kakang supados engal kauning aku sarerea kusanu saleresna kaulanun. Bangun geus teu sabar oge Nyimas Nawang Asih harita teh. Miharep sangkan raja supados engal nerangkeun pamaksudanana ayeuna kene. Para mitra anu mulia, harita atuh para wargi sadaya kipatih cumarita deui. Leres, teu lepat sakedik oge. Mangga sumun. Geura saurkeun we ayeuna kene kaulanun Kakang Prabu. Pok naki patih Kunjaya deui menisami teu ngarasa sabar. Kangjeng Raja manggut-manggut sababara kali bari rutret harita teh. Paneuteupna ka patih Kunjaya jeung ka Nyimas Nawang Asih. Tos kitu lajeng anjeuna sasauran. Tah. Dina mangsa-mangsa ieu kula teh estu ningkeur. Ripuh naker kurus anagara kipati keur ngahangkeutkeun dina sagala widang pangwangunan kukituna asa hayang sapoe dua poe mah kaula teh niiskeun pikir ngabebe nyokeun hate ku jalan somoro menceka leuweung San Mandaraka. Kujalan eta kahayang kaula buka hal ieu. Kipati jeung Nyimas Nawang Asih bisa mere paidin ka Kakang. Unyuk sumanga Kakang. Jisim abdi sejang iringan, teu kaabotan. Mung bade sareng saha salira angkat nanti Kakang. Lantaran anjeun mah dipika butuh keur ngajaga nagara. Jadi nu pantes keur marengan kaula daya liat Iwati Patih Winata. Jeung sababara urang prajurit kipati. Kumaha satuju atawa henteu kira-kira na kipati. Kantenan satuju kaulanu. Sae, sae, mangga bade bubujeng mah. Sareng Ki Winata, teu kaabotan jisim abdi mah Kakang Prabu. Kipatih Kunjaya memang atoh nu aya. Anjeuna mah di nagara bae cenah teu kudu ngilu atuh cenah moro. Anu miang mah sina Kipatih Winata. Nyatana patih kadua di eta nagara nu biasana ditugas mah memang tugas kaluar. Syukur mun kitu mah kacida syukurna. Bagja keur kaula ge Kipatih. Ayeuna kaula rek nyarita ka Nyimas. Unyuk sumanga Kakang. Nyimas bojo Kakang. Sumanga kaulanun Kakang. Balon Nyimas Dewi Nawang Asih ngagalindeng bari neuteup antem naker kanu janten caroge. Kabandungan panginten ku anjeun.
jadi kakang teh aya maksud sejamoro mencekaleuweung Nimas. Hitung-hitung nenangkeun hate tina karudek ku ayana kasibukan di ieu nagara. Kumaha naha ngawidian atawa henteu ka kakang Nimas? Sumangga kaulanun ngawidian pisan abdi mah. Teu kaabotan kaulanun kakang mangga bade bubujeng mah. Bade nyirnakeun manah supados. Engke upami mulih deui ung jembar emutanana kakang. Syukur. Nya Anyi Mas mere paidin ka kakang. Laras kaulanun kakang kinten-kintena iraha waktosna bade angkatna. Isukan Nyimas isuk-isuk. Sae kitu ge munggi we hasilna nyugemakeun kalayan salamina. Aya dina kasalametan kakang. Lan kakang amanat. Ka Nyimas khususna jeung kakipati. Bade amanat naon kakang? Sumangga. Naha aya amanat naon kakang Prabu? Geura saurkeun jung. Kipatih ge paramitu paramitra ngilu harita teh ngajukeun hiji pertanyaan kakang jeung raja. Daya lian kahijina amanat perkara pamajikan kakang nu kadua Nyimas Nawang Asri nitip supaya dijaga diriksa tur kudu dianggap adipet kuhinis kusalira Nyimas. Kakang miharep supaya Nyimas dinamikanya ahna kanawang asri teh sekudu sarua jeung dina mangsa kakang aya di karaton. Ulah nilam-nilam, ulah ari aya kakang ngebrehkeun kanyaah ngebrehkeun kadeudeuh. Ari kakang teu aya malik ceuceuk. Malik ngewa tahal eta nu teu dipiharep ku kakang Deung Nyimas. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Atuh para wargi sadaya Sang Prameswari anu katelah Dewi Nawang Asi. Harita teh tuluy atuh para mitra cumarios. Kaulanun kakang sing percanten karai ireh rai moal bade ngalalaworakeun kana eta kapalai kakang kaulanun. Sareng mugi sing percanten salalamina jisim abdi baris mikanya mikadeudeuh karai asri. Kitu kaulanun. Nuhun Nyimas kalayan sanyana pisan. Kakang percaya sagemleng naka Nyimas. Nuka dua naka kakang ge miharep ka Nyimas. Titip nyaeta Den Santi Aji jeung Dewi Larasati anak kakang ti Dewi Nawang Asri. Tah atuh maranehna duaan kudu dianggap anak pribadi ti Dewi Nawang Asri kudu dianggap anak petkuhinis Nyimas. Ulah rek dilalaworakeun komo ayeuna apan keur memejehna atuh bengal pugu umurna ge kakara 10 taun jeung 8 taun mibutuh kasabaran jeung katulatenan dina ngoning ngurusna. Kukituna kakang miharep ka Nyimas sangkan nya-nya dina ngasuhna. Tur nya-nya dina nggoning mikanya ahna Nyimas. Kumaha sanggup atawa henteu Nyimas? Kangjeng Raja harita teh para mitra. Hoyong neuleuman eusi hatena nu jadi pamajikan. Nyariosna Daryana kerabari teteupana mah seukeut ditujukeun ka anjeunna. Nyimas Nawang Asi enggal ngawaler kalayan tatagnater. Kaulanun kakang naha geuning sapertos nu cangcaya ka jisim abdi kakang? Lain urusan cangcaya atawa henteuna Nyimas.
ngan kakang teh ngarasa salempang inggis kubisi rempan kusuga nyimas. Kakang kang wajisim abdi wantuna ditunggal jangga upami henteu mikanya henteu mikadeudeuh karen aji kalih kanyilaras kaulanun ti aalit apanan diasuh ku jisim abdi tur kaleresan apanan abdi mah teu gaduh turunan nya kamaranehna duaan tamplokna kanya sareng kadeudeuh jisim abdi teh kaulanun kukituna pantes upami aranjeuna dianggap salaku anak pribadi ku jisim abdi kaulanun kukituna mugi kakang teu ngaraos rengat manah atanapi teu ngaraos hariwang jisim abdi salamina baris mikanyaah kaden aji kalih kanyilaras kitu kaulanun kakang sing percanten kakang sing percanten nyimas Dewi Nawang Asih sababara kali nandeskeun kakang jeng raja sangkan kang jeng raja percanten kana kasauranana sangkan kang jeng raja nindun kadeudeuhna bari henteu cangcaya naon-naon marah maina kerarai kang jeng raja ngabandungan sakura kasauranana nu janten garwa nyimas Dewi Nawang Asih nyakitu deui Kipati ge harita sababara kali ngebrehkeun pamanggihna bari atuh harita teh susumpahan sagala rupa wirehna salami ieu ku anjeunna ge kasaksi yen nyimas Dewi Nawang Asih micinta naker boh ka nyimas Dewi Nawang Asri nyakitu deui kadua putrana Den Santiaji jeung nyimas Dewi Larasati anu matak munasabah naker upama kangjeng raja ngaraos panuju ngebrehkeun sikep nanu sakitu matak nyugemakeun kangjeng raja manggut sababara kali bari ngagalindeng sasauran lirih naker nuhun nyimas nuhun kakang teh ngarasa bagja nu taya papadana sugema taya hinggana ku ayana kasanggeman ti nyimas sapertos kitu nya kitu deui kakang ngarasa sugema teh pohara oge kaula teh Kipati sugema ku ayana Kipati sakitu bebelana ka kakang jeung ka kulawarga kakang memang jeung nyana salila ieu ku kakang ge katingali kanyah jeung perhatian Kipati ka anak kaula boh kaden aji nya kitu deui kanyilaras keur saterusna ayeuna keneh kula nugaskeun ka Kipati supaya nyusulan Ki Winata sina ka dieu keur tatahar dina poe isukan Kipati cing ka ditu unjuk sumanga kaula nun dikantun lengah kaula nun Gusti Kipati Kunjaya nyembah bari ngesod mundur. Beral Kipati kade ulah teunye. Ulah teu ayeuna ka dieuna nya. Sumangga kaulan. Cenok nyembah atuh ka Nyimas Dewi Nawang Asih bari pokna kedalisan. Kaulanun aceuk mangga dikantun heula ku jisim abdi kaulan. Wireh bade kapatihan kanggo nyusulan Ki Winata. Atuh dipiwarang kadieu kaulanun. Beral Ki Adi geura laksanakeun sakurpancen ti Kakang Prabu. Kalayan mugia sing lancar ngadatangkeun hasil nu matak nyugemakeun. Sabada pamitan Beral we miang rurusuhanaker. Angkatna Ki Patih Kunjaya rek nyusulan papatih kadua nu katelah Patih Winata Suta. Ngaso heula. Para mitra pamiyarsa, sabada pamitan mah sakumaha nu kauninga Beral we miang. Rurusuhana ker angkatna Ki Patih Kunjaya, sejanyusulan papatih kadua nu katelah Patih Winata Suta. Ki Winata nu disusulan ku Patih Kunjaya memang teu hararese nana
disusulan teh anjeuna harita kene gesat gesut miang terus lebet ka karaton diiringkeun ku nu nyusulanana. Barabat Kangjeng Raja nerangkeun pamaksudanana, nu saestu pangnyusulan Ki Binata, wireh aya rencana dinten enjing bade kaleuweung Mandaraka pikeun bubujeng moro mencek. Tur menta dianteur ku Pitepatih Winata dibarengan ku para prajurit nagara nuliana. Sanajan berat ningalkeun nagara kawubuh loba uruskeuneun, ari kadahak baha mah teu wantun. Lumatak kaya jalan lian keur Ki Binata iwati nyanggupan, kana pangajakna Kangjeng Raja nyakitu ditalete ditaroskeun harita kene. Ngeunaan naon bae sagala rupa anu priyogi dicanak kanggo bekal moro, nyakitu deui perkara kuda ge bade dianggo ku Kangjeng Raja ditaroskeun naha bade kana kuda nu bodas atanapi kuda nu hideung. Atanapi ngangge kuda si bulu beureum, ngeunaan hal eta Kangjeng Raja munut kuda bodas nu katelahna si kapuk kangge tutungganganna. Da memang si kapuk maapanan tos kacoo, kudana ge bageur jeung nurut kanu jadi dunung. Sabada beres harita teh babadan tenan, Ki Patih Winata mundur ti payuneun Kangjeng Raja sinareng Nyimas Dewi Nawang Asih. Nyakitu deui Ki Patih Kunjaya ge mundur, maksudna bade mantuan Ki Patih Winata kangge tatahar nyadiakeun sagala rupana dina ngoning nyiapkeun sing sagala rupa pikeun bubujeng. Da nyakitu atuh sahanteuna seueur anu kudu dibawa, maklum raja teh bade bubujeng. Kapriyogian cenah dina waktos bubujeng kedah disiapkeun sapuratina ulah nepi ka teu ka bawa. Waktosna seep.